Ayo Ayo. Terus tekiat pokoknya mah stay tune. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. betul pisan. Aing Tekan YouTuber tombol saja. lonceng. Oke. Nu bade sawer. Kantun aya didinya. Di bawah di link Di bawah di link Saweria deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana janten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung we. Kumaha ieu teh Goleng? Naon duduk dah. Abdi mah teu bade ka kota. Tuh, Mimin mah cenah bade ka toko Matahari meuli piacukeun. Henteu. Henteu. Teu gaduh artosna oge. Soal artos mah sarenkeun bae ka kakak. Tong jadi halangan ya. Ajak manggang teh mah eueuh kata sulit. Mitra Mimin ngareret ka Bang Miun atau si Babeh Miun. Si Abang ngiceupan mere isarah supaya daek milu. Kerejep Mimin ngarejep peureum brai ngadak-ngadak saperti aya nu mere ilapat. Beungeutna marah mai. Lalembutanana kumpul asa regreg gede hate bari imut mayana ngomong. Ngiring abdi teh. Oh aduh. Ngiring. Arek ngajak saha deui? Lamun lain teh ngajak Mimin, mah mungkin ngajak Mai atau teh Kaneng Lilis saha deui dia aya. Neng Isma, Ibu Miratil. Tesauri teh ngajak lagi jelema balapar gitu. Nanti teh intermejo atau kasinggung intermejo we. Ngiring atuh abdi teh. Hari kitu mah ngiring. Panona ditojokeun ka harjo, tembus kana jantung. Kapan ti tadi oge. Lain Mimin nu bade ngiring, tapi kakak nu rek ngiring sakabalae Mimin. Sok dianter ku kakak. Mimin ngareret ka Babeh. Kumaha beh? Babeh, Mimin ke dadang dos atau napi kieu wae. Atuh kirang sae, Neng. Hayo kali itu dangdos. Dangdos heula. Tembal si Babeh sarua marah main. Tah dugi kadinya nya Mitra. Tungtung dongeng dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna Mitra? Mangga Mitra, wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu. Sajeroning Mimin lempang ka kamar rek dangdan. Nepi ka nenjo beungeutna sorangan dina kaca gede nu nempel dina panto lamari pakaian. Pikiranana tacan jejeg kana tujuan rek dangdan. Manehna kabaud ku ingetan rek ka kota, kumaha engke di kota. Rek naon? Kumaha anggoning babarengan jeung Ane Marharjo nu kaciluk jelema palacuran lantaran rea duitna. Timbul pikiran loba boa kieu boa kitu. Nah bakal tahan geus ngajaga dirina. Sasat keteh meureun bakal pasang hareup jeung manusia
nuker ngalajur nafsu ngumbar kahayangna. Nganter karepna lantaran kasurung ku lambaran kertas 03. Duh emak, nadapang doana abdi bakal perang tanding sareng manusia-manusia nu umaing. Mugi Gusti masihan kekuatan. Kerentesing hatena bari peureum. Tidinya kakarak muka pantolo marina tetegilig hate asa gede wawane nambahan kek kana samping terus milih bajuna nu surup jeung rupa samping top kana slop dipapantes nu bakal moal ngalingsemkeun kanu rek mawa dina manangke turun tina sedan. Sanggeusna neuteup enteungna panungtungan dengdek kenca gilek kakatuhu. Bisi aya wadah kandel sawareh. Jebak-jebi umat imut terus nyengir nempo waos ngegel bibir sorangan. Nyeh imut deui duka naon maksudna. Da geuning kitu mun awewe keur ngahias dirina teh. Geus kitu mah kakarak kaluar. Ane Marharjo terus melong kana panto hayang geura nyaho mimin sanggeusna dangdan. Kaburung benang si ayeuna mah. Duit mah buni oi. Sanajan boga sapetik moal ka ciri. Tapi sedan awewe bakal edan. Mun disamper ku lalaki nu make sedan. Ceukna jero hatena. Anang gebeg teh Harjo berai panto muka belegedeg mimin ngadeg nyeh imut manik kawas nu nyiram nejo asem. Harjo sirikna tengalai tina kubawaning uruy nejo bibir imut. Tetahan Harjo nyamperkeun ngaleng mimin nepi ka poho teu amit heula ka Bang Miun terus dibawa kana sedan. Starter diteken mesin hirup geus ngagerung rek indit. Harjo nempo keluar geuning babeh Miun teh nuturkeun keur nangtung deket panto sedan bari nyerenge. Mangga Bang. Mangga wilujeng angkat. Jawab babeh Miun bari ngacungkeun leungeunna. Mobil mangkat babeh Miun malik bari ngomong sorangan. Mun mimin bisa ngolona mah hasil duit keur pimodalan ngadegeun sandiwara teh. Mimin sanajan hirupna dina waktu eta geus bisa disebutkeun mejehna. Tapi ari kana ngarasa tumpak sedan mah saumur nyunyuhun hulu kakarak harita pisan. Karasa geunahna jauh bedana jeung tumpak truk nu geus kaalaman ku manehna. Geleserna mobil sedan hiukna angin nu nyalisib kana sela-sela kaca nabakana beungeut karasa nikmatna nepi ka nimbulkeun nafsu hayang boga sorangan. Padahal sanajan boga sorangan oge kitu keneh jero joy hate mimin ngaharewos. Aing oge hayang boga sedan. Cenah bari kasedot ku rasa geunah. Ditambahan ku lamunan hayang ngabogaan nepi ka teu inget disagigireun aya lalaki nu teu eureun-eureun nilik dirina. Genah sugema ngarendeng jeung mimin teu beda jeung genahna mimin nu keur tumpak mobil ditungtungan ku hayang boga mobil. Ane Marharjo oge sanggeus ngarasa genah bungah bisa ngarendeng jeung mimin nu geulis make ditungtungan ku lamunan hayang miboga oge miboga mimin. Di mana lirena gaan? Di mana gaan? Cek Kang Ruslan supir Ane Marharjo. Teburung dibawa geningan da cenah mun nyetir sorangan mah moal jongjon paduduaan jeung nu geulis. Geus nepi ka mana ieu teh? Jalan Asia Afrika. Masya Allah, ka Braga. Onderling Belang. Cek
Mimin na jero hatena. Munta ditumpak sedan kakara. Ayeuna asup ka toko model kitu mah kakarak deui bae. 2 kali kakara. Karandapan ku Mimin salila hirupna. Sanajan kitu, kulantaran Mimin geus boga pangalaman main sandiwara, gancang pisan ngarobah sifat-sifat dusuna diganti ku tincak seperti geus biasa ngota. Mitra kaum dangu. Jerut tina mobil sup ka toko digandeng ku Harjo teh teu matak nguciwakeun nenjo. Mimin nenjo barang-barang sagala aya, ieu hade, ieu alus, ieu resep itu bogoh. Meus-meus ret ka Harjo. Di mana Mimin ngilikan pibajueun sarta terus ngareret ka Harjo. Gancang pisan Harjo tumanya. Nu ieu Min cenah kitu. Mun Mimin ungguk bari imut buru-buru Harjo nyarita ka pelayan toko supaya encitna digunting. Di toko underling belang Mimin ngan meuli 3 bajueun. Tidinya terus lempang mapai-mapai toko. Barang nepi ka toko nu pinuh ku papakean bangsa rok-rok, reug manehna eureun, ret Mimin ngareret ka Harjo bari imut. Kakak, upami Mimin nganggo rok pantas. Cek Mimin, pok Harjo ngaharewos ditompokkeun kana ceuli Mimin. Aduh, Mimin mah entong ge make rok, make baju kadut oge moal kurang pantas, hayu asup pek geura milih. Mimin dipuji kitu teh beki lalebay imutna sarta terus asup ka eta toko. 3 rok dibungkus komplit BH jeung ken-kena. Atuh Harjo ngarasa pohara bungana. Sabab pamikirna mun Mimin geus kahadasan anak tangtu bakal gampang tinekanan maksudna. Harjo ngareret kana erlojina geus pukul 1 harita teh. Sarta sanggeus manehna nyebutkeun lapar terus ngajak ka Mimin ka restoran. Jol ka restoran. Mimin sakedapan ngahulang da ngalaman dahar di restoran oge kakara deui. Manehna ingat ka ibu Neng. Saeutik-saeutik sok ngawarah kumaha petana dahar make sendok jeung garpu. Bubuhan ibu Neng mah urut nyai-nyai tuan teh. Atuh dina gekna diuk dina kursi yang harapan meja kek kana garpu jeung sendok. Sanajan bari luak liuk oge teu katara jelema dusun. Harjo nenjo laga laguna Mimin nyugemakeun terus ngabanding-banding jeung pamajikan-pamajikanana nu 4. Mimin mah aya leuwihna. Boga rasa hanjakal mun Mimin teu bisa terus kapimilik teh. Rek dijadikeun anu kalima. Tapi manehna gede hate geus teu mangmang palang siang deui. Upama nenjo Mimin geus teu asa jeung jiga mah. Ieu mah lauk lah. Beng ka kota, engke penting urang ka bioskop heula urang lalajo. Har, atuh kakak. Upami bade ningali mah kumaha? Ulah gitu. Ayeuna nembe oge tabu 2. Mangga ning ka bioskop mah engke sonten. Urang rada heula bae di hotel. Di mana? Di hotel. Hotel Lembang nu geus mahawana Lembang. Mimin ngadenge kecap hotel rada mangsar mingsir. Ngadenge sawangan nun teu henteu. Datang sawangan pikarisieun sanajan kitu manehna teu nembongkeun ka keung sarta gancang ngomong. Kakak, kumaha? ningali bioskop mah langkung sae urang haja bae. Bade pageto oge mangga. Mios ka kota teh pasosonten. Henteu sambian sapertos ayeuna. Jadi miosna teh gamblang mun panon teh mah siga anu jucung kana ningali bioskop. Henteu kagembangku teu tinggalian anu sanesna. Geura anggo ngahibur teh tulen geura. Harjo ngahulang sakedapan ngarasa dipagak karepna. Tapi nenjo paroman Mimin jiga lain jijieunan, eleh deet kepaksa nurutkeun karepna. Atuh gitunya gitu atuh.
Mali-mali kadaharan heula atuh keur ngirim si Abang Meon. Mitra kaum dangu, lain lumayan bebenangan ti kota teh. Eta bae Kang Ruslan supir teh mani 2-3 balikan mawaan barang-barang tina mobil ka imah Mimin. Men, kakak mah moal lila-lila rek aya kaperluan lu sajen. Geuning. Atuh engke sonten tuang di dieu heula. Geura raosan masakan Mimin raosan. Harjo ngawulang ngingetkeun kaperluan jeung ucapan Mimin nu sakitu mere kalonggaranana geusan nyumpunan sagala karepna. Tong men, tong. Kakak engke sore jam 5 kudu geus aya di kota deui. Urusan borongan gedong-gedong nu beheru tengna jutaan. Geuning batabuh 5. Atuh tabuh 5 masana urusan padamelan. Da padamelan masana sok ka kantor. Ieu mah urusan kilir meureun. Naik madu men. Sekilir tosing lain urusan kilir. Ayeuna mah urusan pagawean teh sok di bumi supaya salse. Hanjakal atunya. Engke sonten abdi nada teh duaan bae sareng babeh bae panganten ya. Ageun bae. Engke deui bae. Mimin buru-buru ngasongkeun leungeunna. Sasalaman babakuna ngahalangan maksudna Harjo nu katenjo ku manehna mani geus hayang gep ngarangkul. Nuhun. Cek Mimin. Atuh Harjo teh kapaksa hayang nyium heula atawa nangkep heula mun rek papisah teh teu bisa. Bari kutap-ketap we cara nu kasamaran. Sasalaman dikereketkeun bari jeung diutak-utak ramona leos indit lius kana mobil deui. Mitra Babeh Miun atawa Bang Miun, waktu jumeneng keneh Ibu Neng, waktu jadi salaki nama sok dikawulaan ku Mimin sekalian bari kumawula ka Ibu Neng. Tapi ayeuna sanggeus Ibu Neng taya di kieuna kapaksa sasat jadi badega Mimin. Lain teboga angkehan, teboga karep hayang terus ngawasa di mah eta. Tapi tekuat gesan ngayonan wibawa Mimin. Puguh wae pantes pisan mun Babeh Miun bisa meruhkeun dayana Ibu Neng, Mimin oge bakal tunduk jadi gantina Ibu Neng. Tapi Mimin lain Ibu Neng, tong boro ku model Babeh Miun. Cacakan Harjo lalaki beunghar sanajan geus rada kolot oge tur kantongna pinuh ku 1000 ampir taak nyang hareupan Mimin mah. Lindek-lindek Japati kawas tukang dongeng. Akal temental tipu telaku rupa mah komo. Jabat sabaraha teh Babeh Miun geus kolot. Duit di mana boga duit Babeh Miun? Cacakan dahar pake sapamerean Mimin. Tungtungna rumasa eleh jajaten sumerah bongkokan sukarela kumawula ka Mimin geus teu ngarasula. Mimin teh anak si Babeh weh atawa si Babeh teh jongos neng Mimin. Disebut kieu daek disebut kitu heug rek kumaha karep nun nyebut bae asal ulah diusir. Eueuh deui nu pangsieun-sieunna Babeh Miun teh nyaeta ku diusir
ras inget ku kakolotan kamana nya pibalikeun ka lembur anu di Pasar Rebo di Jakarta geus lawas tara ditempo da puguh babeh miun teh bangsa langlang buana bangsa jelema teu tanjerih hejo tihang teh apal hejo tihang mangga komentar imah jeung pakarang jeung sagala kaayaan ibu Neng sanggeus maot sanajan ibu Neng geus taya ahli warisna oge rag-ragna teh lain ka babeh miun nu jadi salakina tapi kalawan aya susuratanana nu sah rag-rag ka pamilik ku mimin kakayaan ibu Neng jadi milik mutlak na mimin babeh miun teu bogana naon estu nya nyirurukna di dinya teh miapekeun hirupna jeung huripna munasabah mun bareto zaman ibu Neng babeh miun jadi kepala keluarga bari ogoan ayeuna babeh miun ngarobah laga hayang diangkeun kolot ku mimin bari ngaula kawayahna. Tos wayah kumaha ieu teh beh. Aduh, na aya sare kamalinaan teuing. Cek mimin waktu hudang sare sore-sore. Meh tabuh genep Neng. Tah ieu ci teh susu haturan tos tiis deui tah. Jawab Bang Miun. Masya Allah, aya sare rawas-rawas teuing beh. Make ngimpi ka sawarga sagala. Cek Neng Mimin seuri. Sanes engke teh bade angkat Kak. Sumohon undangan ka haji teh keun. Da juragan alemar bade nyamper terus ngajajabkeun. Jelema nu mangpang mengpeng hirup mengpeng saku pinuh ku rebu teu wareg ku pamajikan opat. Lalaki. Babeh oge nya kitu bae meureun nya. Keur ngora namanya. Babeh mantep. Babeh mantep. Kaasup jelema teh awet boga bojo babeh mah lain panyandungan deta bae wengi tadi mah babeh bari nangkalak teh emut kana lalampahan nu ka tukang-tukang sok seri sorangan babeh teh dugi ka panutupna Bu Neng eta ngitung pepotongan teh jumlah jamblehna 63 Neng. Hah? Sabaraha? 63 No burung. Na kumaha eta teh? Sumohon Neng. Abah mah jadi jelema doraka. Pangsa kieu oge atuh da aya nu mung 2 minggu tos diserahkeun deui. Nu panglamina teh ka Ibu Neng bae. Kawin eta teh Bang? Kawin eta teh? Sumohon kawin. Nganggo ipekah sagala. Eta mah sumohon kawin. Na teu aya nu boga anak? Aya mung duka di mana ayeuna? Terus tunjung babeh mah. Kawas meri bae. Neng Mimin seuri tapi keheul. Tos bade kumaha deui atuh. Dan nu parantos mah, parantos ayeuna mah kapok. Atuh kapok oge datos kolot. Sanu daekeun beh. Mimin seuri kapaksa. Mitra saran
kisaran teh bujang na ngabejaan cai haneut keur ibak geus sayagi eta masa jeroning mimin lempang ka kamar mandi teh bari imut heran mikiran si babeh miun nepi ka boga popotongan 63 jelema eta mun dikanu mobilkeun geus moal mahi meureun 2 truk boa meureun 63 awewe popotongan si babeh miun eta teh meureun jabat ti toloheorna mah sabaraha boa Nah aku mah anggapan anak ari lalaki ka awewe dianggapna cocokan wae awewe teh gitu cenah ceukna jero hatena bari sababaraha kali gogodag di barungku ucapan lalaki gitu diulinkeun saperti ka boneka mah mimin moal benang dicoo dialung boyongkeun gitu pokona mah mimin mah hiji-hijina awewe nu bakal ngaruntageun sing saha lalaki nu rek nyieun boneka ka awewe mitra ti mimiti brus mandi nepi ka beresna pikiranana digayuh ku kakeheul kana talajak lalaki nu sok nganggap ka awewe boneka nu tunggal makhlukna pangeran teh beda jeung lalaki tapi awewe teh dijieun kaulinan dijieun cocoan cara ka boneka Pukul 8 peting mimin geus beres dangdan rek nyindenan di haji nu ngondang teh kari ngadaguan datangna sedan Anemar Harjo nu geus janji rek nganterkeun tah geuning beh mobil datang nah hari babeh moal ganti pakaian nah babeh kedah ngiring neng atuh puguh piraku babeh teh hayang lalajosin dan neng mimin Sumun kah bade gantos baju sakedap depi juragan Anemar bade sumping aduh kateuing urang mah asal mobilna bae manehna marek datang rek henteu karep teuing tekung silila kurunyung Kang Ruslan supir Anemar Harjo babaturana Kang Ramdan jeung Bang Rakel manehna mah rek datang rek henteu karep teuing cenah eceuk mimin kurunyung Kang Ruslan supir Anemar Harjo bari alanga elengeh gumasep pok ngomong gan Anemar mata angkat ayeuna neng engke saparantos jajab neng akang kedah mapageun anjeunna kinten-kinten tabu 10 lah sumuhun jawab mimin pondok hayu babeh geuwat cenah kasih babeh supir bari nyakal satir teh rada baeud sabab nu diuk deket manehna teh kahayang nama neng mimin ari ieu bat babeh miun atuh celek diuk nyakal satir teh nepi ka tempat kaondangan nu biasa sok ngabuih ngomong teh harita mah sumutut terus bari bangkenu
Mitra kaum dangu teka caturkeun Bang Kenu na Kang Ruslan supir Anemar Harjo dina mawa mobilna meni bangkung we mitra bari jeung baeud ocapkeun geus nepi weh jelema-jelema anu lalajo geus metet atuh tatamu undangan geus daratang geus dariuk ngajajar dina kursi sayagi rek lalajo wabakuna hayang ngabuktikeun carita jelema rea cenah sinden neng mimin teh boga sora emas jeung senggol nu matak karuntageun hulu angen anajol teh sedan kabeh beheung Marius sangkan panona bisa nenjo saha nu bakal kaluar teh jero sedan ratusan sungut bareng pada ngucapkeun sinden mimin oh gitu jelema kabeh oyag pas sedek-sedek hayang nenjo ti kadeuketan waktu ngaliwatna nyingrai bare lawang cek nu mapag mimin rek dibawa kana panggung wayang gamelan tatalu tanda ngamimitian kidalang geus gugunungan jelema-jelema bari panon nenjo kana golek ngong aya nu ngomong ka baturna nu lalajo deui eta mah sinden teh mani geus boga mobil sagalanya lain mobilna eta mah eta mobil Anemar Harjo cenah cek nu araya di dinya nu tukang napok nanya nah sinden teh pamajikan Anemar gitu lain kabogohna eta mah kabogohna pamajikanana atuh pasti pamajikanana da sok ramen babarengan dina mobil ka kota ka mana kuring pernah nempo teu bisa jadi euy Anemar teh pamajikanana geus opat teu bisa tambah pamajikan deui atuh haram hukumna na agama pan ngan opat kali kudu nyandung teh nah rek nyandung nepi ka 5 teu sah deuleu tinu agama oge geus gandeng-gandeng tong recok wae cek lu saurang keun bae rek pamajikan rek lain oge rek nyandung 5 genep lain urusan sersia jempe dengekeun sorana cenah atuh ger sararea seri-serian mitra kaum dangu mimiti neng mimin ngalagu gedong dhuwur jelema-jelema nyeseg pada hayang kaharep dengek aya budak kepencet goak aya nu katincak belah ditu aya nu rek gelut lantaran kabadug ku siku ditumbuk ku sora nu nitah jempe nu asalna saurang jadi sababaraha urang mapai pada nitah jempe atuh beki reang beki recok pacarek-carek pada hayang ngadenge sora sinden ngalagu gedong dhuwur tunggu-tungguna jadi gandeng kuno nitah jempe ditambah kuno nitah diuk we nu ti hareup diuk kahalangan dulu saurang nyentak diturutan ku sora-sora nu nitah diuk kuno ti hareup tina asal nangtung jadi diuk atuh ger deui recok da kasadekeun ceuli nu hayang ngadenge teh lapur da kagandengan ku ribut nu pasesedek mangkaning anu ti tukang pada nyereg hayang kahareup tacan beres anu dariuk ger deui ribut pager balandongan nu disarandean rentas cili-cili jelema nu lalajo nu geus niat imah narek ngadenge sora sinden samak blek keheul kasabot ku sungut-sungut nu terus noroweco wae kasabotase ceuli nu nempel dina sirah eta kontra sungut kalah ka ngagandengan gandeng we cenah tapi sanajan kitu mitra ceuli-ceuli barudak mah ayem we rek gandeng oge heg bahae cek barudak laletik mah dan nu perlu dimaranehna mah lain ngadenge tapi panenjo hayang geura nenjo Gatot Kaca ngapu ngawang-ngawang jeung Igel si cepot bajing luncat teu ngarti genahna lagu kembang beureum nu ditembangkeun ku sinden dina waktu cepot ngigel bajing luncat mah
Mitra kaum dangu nunuju ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun. Peuting beuki peuting, daun ceuli beuki tiis, Gatot Kaca geus perang jeung buta, karesep barudak geus kacumponan, panonna koyop sirahna unggut-unggutan kasabat tunduh, tungtuna ngagoledag pabalatak sarare. Atuh jelema-jelema nu hayang ngadenge sora sinden teh ngarasa nyeunghap, darecok barudak geus kabawa ku sare, katurug-turug rada lalega jeung geus lesu reureuh tina kakeheul, sungut-sungut oge ngadak-ngadak jadi baralem. Ceuli ayeuna mah jongjon ngararasakeun galindeng gaharna sora sinden Neng Mimin. Liwat tengah peuting hawa cicing teu katebak angin, Uwak Semar ti karang tumaritis kaluar katut para putrana cepot udal jeung gareng. Lurah Semar pidato sanduk-sanduk kanu kagungan hajat, kanu lalajo nada maaf pangampura, ditungtungan sing saha bae nu bade pesen lagu ka Neng Mimin mangga cenah, geura serat jenenganana sareng lagu naon nu dipundut kitu. Minimum salagu cenah 50. Telila gorowok nu nyowara, sindena kahareup ngarendeng jeung dalang cenah kitu. Kahareup cenah sindena ngarendeng jeung dalang. Jorowok deui aya nu ngomong majar diukna diganjal cenah supaya awas gitu. Da teu katempo ku sabab panggung teh luhur teuing. Gareyang di jero aya jelema nu mawa gulungan kasur. Sinden anjeul ceuleuh we akhirna mah diuk dina gulungan kasur. Atuh ayeuna mah lain ngan kadenge sorana bae, tapi andeprok oge katenjo. Hahaha cenah 100 rupiah nuhun mangga dangukeun cek Lurah Semar. Jep jempe balem, ratusan sirah dengdek, ratusan ceuli rancung, ngarandeg dina angen-angen, beraicang nerawangan, plung-plong di alam kosong, nu ayangan sora Neng Mimin sorangan. Hawa karasa nyongkab mitra, hawa karasa nyongkab hareudang, bari badan dirampat tiis, panas nerep-tep, bari henteu aya seuneu, mun batur meuli sora 100 hayang 500 meuli lagu sorana Neng Mimin. Embung kaelehkeun nu meuli lagu teh, eta mata karasa panasna kana hate, lain panas hawa anu saestuna. Untung Ki Semar bijaksana, nafsuna keur meujeuhna hurung, paunggul-unggul, paundak-undak, mun teu dibendung tangtu bakal aya matakna. Malah remen sok aya nu ngadu golok sagala. Sanggeusna sajam ngajual lagu ditutup we akhirna mah ku ngahaturkeun nuhun. Pukul 5:30 isuk-isuk, wayang bubaran, sedan geus nunggu Neng Mimin rek mulang. Mitra kaum dangu barang geus nepi ka imah, babeh miun penasaran, pok nanya ke Neng Mimin. Kenging sabaraha tina lagu teh Neng? Aya bae 5 mah beh. Tembal Neng Mimin maramai. Mitra kaum dangu, poe ka poe geus kaliwatan. Parang dina hiji waktu ane marharjo keur diuk nyang hareupan meja tulisna.
Sababaraha lambar kertas nu geus ditulisan ku jajaran angka patumpuk. Mesin hitung ngajagrag. Nu sakedeung ditotolan, diputerkeun, mariksa bener henteu jumlahan bebenangan pagawena. Manehna kudu nyaho sabaraha rebu bayareun kulina dina minggu eta. Sanggeus kanyahoan sabaraha rebueun engke poe Sabtu kudu dikaluarkeun. Manehna ngabel bagian pembukuan, nanyakeun sabaraha kas nu aya. Marengut mun eusi kasna teu nyukupan keur bayaran. Pusing mun keur kitu jor rekening nu nagih. Hutang urut anjukan bahan-bahan keperluan borongan gedong nu ayeuna keur dipigawe leuwih pusing deui tagihan manehna sorangan teu hasil pagawean nu geus beres can dibayar nyababkeun dirina ngahuleng ngomong sorangan. Duit. Sabeda jeung bujang bager duit banyak. Tapi duit lamun geus bangal sok ngabujangkeun. Manehna imut terus ngalenggak. Bereh katenjo dina juru mejana aya majalah. Pikiran masih kabelit ku soal duit, leungeun nyokot majalah. Panon nenjo kana ramona sorangan mukaan salambar. Gebeg, manehna ngagebeg. Barang nenjo panonna ngarandeug dina lebah aya potret. Potret Mimin. Potret Mimin aya dina majalah. Geurentes hatena. Ari tulisan nu aya di handapeun potret unina kieu. Sinden Mimin. Hiji-hijina sinden bakat nu boga sora emas. Lahir dina tahun 1820. Lahirna tahun 1820. Atuh meureun nepi ka ayeuna tahun 1854 teh meureun Neng Mimin umurna kakarak 35 tahun nya. Harjo ngahulang deui. Breh Mimin dina wang-wanganana. Ngeng sorana awas dilakna imutna sakabehna. Beuki jauh ngalun panglamunan red kana potretna. Aja Neng Mimin teh manis. Katambah aku boga sora. Mulus leuwih ti sinden sejen. Meureun engke teh bakal jadi mashhur. Jadi loba nu deudeuh, loba nu resepeun bebe, loba nu bogoheun. Aing lamun teu kuat duit, boga kabogoh, boga talenta kieu mah bisi direbut batur. Kudu kandal duit. Ceuk manehna bari terus cengkat nyalukan supirna. Alan, Ruslan, ayeuna indit ka tepang sono. Kaneng Mimin supaya ka dieu nya. Urang aya perlu gitu. Ulah lewat ti pukul 11 segitunya. Mitra kaum dangu ceuk babasan teh mah kawas hayam kerandogan ane Marharjo teh. Gek diuk sakedeung ke kana kertas diilikan jung nangtung deui. Jalang-jaleng nulak cangkeng, pikiran pinuh ku timburuan. Boa Mimin nyampak eueuh di bawah ku babeureuh anyar. Boa ayeuna teh keur diriung-riung bae ku lalaki nu hayang kapilih. Kurang ajar. Si ayeuna Mimin ulah ngencar. Cenah ngan sakoteap datang amarahna. Aduh, tapi kapan Mimin teh lain pamajikan? Ingat kadinya pikiranna jadi buntu. Heuh nya. Lain pamajikan. Aing kudu sadar, rek naon aing kudu timburu-timburu. Aduh, kumaha tuh ieu teh? Sajongjongan ane Marharjo hulang jantul. Jentul ngahulang deui. Samar sieun Neng Mimin moal kabawa ku supirna. Manehna geus gilig buleud sakali tepung ayeuna mah rek sakalian ditanya daek henteu mun dikawin. Timbul pananya anyar. Kumaha mun haeg ditanya teh ngajawab tacan pareng. Nah kudu dipaksa. Tapi parandene kitu teu bisa. Jeung asa teu pantes lain tangtungan dirina. Mun nepi ka kudu ngajalankeun paksa pirusa teh. Waktosna mitra. Kabujang seep. Cag urang tenden heula di handeuleum hieum. Geusan sampuraneun. Cag urang tunda di hanjuang siang.
gesan alaun paranti cokot bawaun dituruban kumandepun di wadahan Supo Manik Astagina dibuka kuno ngaliwat anu weruh kasemuna anu apal kabasana anu rancigas ransana anu rancage hatena kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios.